Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manuk japati enteup dina regang awi. Santri istri bunga sekali. Sebentar lagi dijemput ku keluar. Rodu salam ibadatun ngajawab salam ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'du. Walidalika man qala kulla yawmin khamsan wa isrina marratan astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat kataballahu min awliya'ihi wal makna wallahu a'lam bil muradih ala sabili tabaruk la ala sabili murad. Walidalika wafi lailatil hadiyati wal isrina banallahu lahu baitan fil jannati wal makna wallahu a'lam bil muradih ala sabili tabaruk la ala sabili murad. Hadratil mukarramun, para santriin wa santriawati, mustami'in sha'imin bainal masriki wal maghribi kulluhum as'adakumullah. Shalawat mi wa salam mugia sidripakeun ka paduka alam Nabi Agung Kangjeng Nabi Muhammad sakrumit insyaallah bade ngadadarkeun padilah puasa. Para santri masih paruasa? Alhamdulillah. Wari tanggal sabaraha? Tanggal 20 hiji Roma. Tadi tarawih henteu? Alhamdulillah. Jelema anu ngalaksanakeun salat sunah tarawih di malam ka-21 ganjaranna lain main-main. Hayang terang ganjaranna, hayang terang. Sahingga dibejakeun ku ulama wa fi lailatil hadiyati wal isrina banallahu lahu baitan fil jannati. Artinya pada malam yang ke-21 Allah akan membangunkan rumah di surga untuk orang yang melaksanakan sholat sunah tarawih di malam ke-21. Rumah yang dibangun di dalam surga itu terbuat dari cahaya. Untuk apa? Untuk orang yang melaksanakan sholat sunah tarawih. Alhamdulillah. Alhasil lamun urang ngalaksanakeun sholat sunah tarawih di malam ke-21 ke Gusti Allah dibangunkeun rumah anu sangat mewah sekali di surga.
Masya Allah karim. Terbuat dari cahaya mungkilap. Masya Allah. Diusina ku angga bau. Masya Allah. Diusina ku elut bau. Masya Allah karim. Diusina ku ocip. Masya Allah karim. Masya Allah. Ya Allah karim, masya Allah. Diusinaku para santriat, masya Allah. Bunga nak luar biasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ibadah urang sing diterima di bulan suci Ramadan. Amin. Terutama salat sunah tarawih. Alhamdulillah. Ya, para perantos tidak sanakeun tadi. Alhamdulillah. Nama-nama surga itu kudu terang para santri. Tos terang nama-nama surga? Aya sabaraha nama-nama surga? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Delapan. Lancar. Tepuk tangan untuk satria. Masya Allah karim. Mudah-mudahan kurang anu hadirin dia sadayana. Mudah-mudahan kurang jadi ahli penghuni surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tadi tos dijelaskan di nak keterangan jelema ngalaksanakeun salat sunah tarawih di malam ke-21 akan dibangunkan rumah anu sangat mewah di surga. Masya Allah karim. Boro-boro rumah di surga anu terbuat dari inten mutiara, dari terbuat dari bahan bawang, bahan-bahan anu sangat istimewa. Karena kita bagi urang bunga imah panggung bunga bae urang. Karena kita bagi di dunia urang karak boga imah minimalis salantai bunga bener. Ieu para santriin wa santriawati geus pada bisik-bisik di komongan. Bisik-bisik pada babaturan anak sekedap dari pasaran tamat tanggal 24 tamat pasaran tanggal 24 Ramadan tanggal 25 na bukber terang bukber buka bersama setelah itu langsung dijemput sama keluarganya pulang ke rumahnya. Santriin wa santriawati udah kangen barangkali ke keluarga ya. Kangen. Masyaallah karim. Sing sabarnya. 4 hari lagi insyaallah. Insyaallah sesudah beres pasaran boleh pulang ke rumahnya masing-masing. Alhamdulillah. Masya Allah karim. Wengi ieu tanggal 21 Ramadan beres kalaksanakeun salat sunah tarawih tadi para santriin wa santriawati diteraskeun kana pasaran. Beres pasaran diisi ku tausiah. Sakelumit perlu kaulingan ku para santriin wa santriawati. Di malam ke-21 Ramadan itu urang seueurkeun istighfar. Santri sok maca istighfar. Tapi istighfarna anu khusus.
Hoyong terang istighfarna. Ya istighfarna nu ieu. Anu dibijakeun ku ulama. Man qala kulla yaumin khamsan wa isrina marotan. Saha jalma anu ngucap eta jalma setiap dintena tea 25 kali. Nu diucap cenah ieu. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Tah sapoe natea setiap dintena 25 kali. Kata bawahu lahu min auliyaihi, maka nuliskeun Allah Ta'ala pikeun jelema tersebut anu maca istighfar tadi teh komo lamun dibacana dina bulan puasa, eta urang termasuk satengahna dina kakasih Allah. Lamun geus aku kekasih Allah urang masya Allah karim bunga urang hos maot urang mulang karomatullah. Engke ku Gusti Allah kurang ditempatkeun dina tempat anu bae karido ku Gusti Allah, tegasna surgana Allah subhanahu wa. Tapi ngomong-ngomong tacara anu barisa sigana santri istighfar tadi, yuk urang bersama-sama nya mubakat lamun dituntun mubakat. Barengan. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Li wali walidayya. Li wali walidayya. Wali jami'il muslimina wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat. Ya minhum wal amwat. Duli 25 kali. Ulah seueur-seueur. 25 kali. 25 kali. Tekaburu ti siang ba'da tarawih. Enak dibaca 25 kali. Keluarga urang teu cantrangeun. Beja ulah ngeunah-ngeunah teuing kitu ibu, bapak. Coba baca istighfar tah di bulan puasa. Kumaha jawab ibu nak jeung bapana, mama teu bisa istighfar tadi maneh anu dibejaan ku eneh. Bisa ngage bismillahirrahmanirrahim. Eta bae ku umat jeung diputer-puter los teuing lajuna mah. Tibatan henteu-henteu. Santri kapan aya nu cerdas bae aya? Atau nu belak bae aya. Keluarga ge aya nu cerdas bae aya, nu belak bae aya. Kadang-kadang di bejaan ku anakna balik ti kobong istighfar tadi langsung katangkep 3 kali oge. Kadang-kadang 100 kali kita katangkep. Masyaallah karim. Ya. Ieu santri pamegat ieu. Tos tadi mah istighfar tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahnya atas tarimu. Ya wajah-wajah nama wajah-wajah timu jika nama tadi teh. Terutama elun lah. Allah. Ya Allah karim. Kena orang di bijaan istighfar tadi dituntun kurang babara kali terbiasa ngan bisana bismillah doang ternaon tageh bismillah geh dibaca di bulan suci Ramadan etage gede ganjaranan komo lamun dibaca na eta bismillah 12.000 kali mang santri eta likodo ilawaiz ditohoran kabutuh urang
Santri laki geus ngalamun bae, aing kuari geus tanggal 21 peci can kabeuli. Tipeuting kalah nyaeta teh ngalamun bae. Gusti abi teh jalmi Gusti anu doib sekali. Kuari geus tanggal 21 abi teh can kabeuli peci. Ngan abi Gusti kuali arek baca bismillah 12,000 kali. Mudah-mudahan isukan mak abi kabeuli peci. Muterak be elun dek letas be. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Di mata sarawe eureun jam 2. Mejena jam 2 beres tak leut macam bismillah 12,000 kali. Dibabet kumis bah make uya sahulu kobongna. Pluk. Bae. Mejena radat kana lahunan leut. Nah, cik leut ieu teh butuh ti Allah. Digorogotan uya sahulu. Menengah cah aja terus weh. Yakin jenai lantai dibaca tos maca bismillah 12,000 kali tos sebering maca hitam sekali hampat terus ya butuh pasti jenai kumamis bahan mamit kenana di luar mening mulai mulai gimana ya nangis emang lagi etan maca bismillah ya masya Allah bisa diaturkan dia ya? Bisa diaturkan ya. Mun urang boga pangabutuh halia dunia, halia naon bae urang. Bahkan cik guru kakak eta bismillah lamun dibaca 12,000 kali boro-boro di bulan suci Ramadan, di bulan-bulan biasa oge, di bulan Sawal. Masyaallah, eta likoboy lawain. Tadina urang sareta belek ngaji, barokah ngamalkeun bismillah dijabah urang. Jadi cerdas alhamdulillah. Gitu bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim gitu kakak mah sudah buktikeun eta bismillah guru eta maca bismillah lamun dibaca 12,000 kali jeung kana naon hasiatnya cik guru eta baik kana naon oge teu percaya pan kakak coba ku aing geus dijajal ieu cai panas supaya tiis teh dibacakeun bismillah bacakeun gua ka bismillah 12,000 kali bismillahirrahmanirrahim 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 nyokot cai panas segelas beres dibacakan bismillah 12,000 kali laju dicolongkan curug karena eta cai alhamdulillah syariat hati is alhamdulillah. Satria bisa terpercaya. Kuari geura nyokot cai panas karena gaya. Bacakan bismillah 12,000 kali. Beres baca bismillah 12,000 kali. Colong pun curu kadinya. Alhamdulillah tiis. Matak sih yakin kalau doa guru mau lah mama. Al yakin lah ya jalur bisa. Yakin ada tegang kumah. Kumah. Kembali ke dengan. Tak, urang ieu keluarga teh dibacakeun istighfar tadi mah ku urang dibacakeun ka keluarga atuh teu biasa aja bisa da bismillah. Mama cenah nek baca bismillah bae, Neng. Nek baca bismillah bae, kuatna paling di siang ngira kuatna 21 ti wengi mata tarawih 100 kali teu da naon. Tibatan maca istighfar tadi henteu timuna bismillah teu da naon eta ge ulah dicare kanan dan baik urangnya. Para santriin wa santriwati rahimakumullah. Mudah-mudahan urang sadayana dijadikan hamba Allah anu salamat di dunia sampai akhirat. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Tadi aya nu SMS ka kakak. Assalamualaikum Pak Ustaz. Ari ieu cenah mitra endah henteu kuari tanggal 21
ku kakaknya eta teh dijawabna ku ieu teh atuh. Waalaikumsalam, diberes stiker ieu teh lucu ku kakak senyum. Lain pokona mah atuh pokona mah endang. Masyaallah. Batur mas langkep dak tinggal hiji ge malitra. Ieu ge santri alhamdulillah meureun nya nu mitra aya nu geus mitra aya nu tacan bae meureun nya. Gitu eta mitra tea masya Allah karim boro-boro tanggal 21 boro-boro tanggal 20 Ramadan di tanggal 1 Ramadan ge edan ngan kasunahan nama aduh geus beulieu geus dilikuran meunang ganjaran urang alhamdulillah ngan lamun urang balik ka imah para sastriin wa sastriawati boga bapa kolot geus umur 70 tahun wayahna ulah nyaeta teh masrakeun bias mitra karena aya dongengna aki-aki geus 70 tahun masyaallah tita mitra ku anak-anakna ka kiai leumpang bae bari ngajingjing ieu ngajingjing naon beas di liter setengah bari jeung kalamun eta ge beas ta anu di liter setengah meunang menta ti anak-anakna meureun kulantaran aki-aki teh geus 70 tahun bari galeus bari puasanya nyingjing beas citra di liter setengah atuh sasap kaleuweung. Lain kan imah kiai mitra kalah subeh kaleuweun kolot masya Allah barang datang kaleuweung kolot papanggih jeung maung lapar cik maung aing geus teu dahar saminggu kabeneran aya aki-aki geus umur 70 tahun bari eta ngajijing naon nya nu putih-putih dina plastik pan cenah nama nyawa kana plastik sagala ngaran lagi dongeng ieu. Laju eta kumaha teh aki-aki teh keur ngalamun bae terus bae bari leumpang nyaeta teh kitu prasa mena ka imah kiai beureun kalah sasap kaleuweung. Nu matak eta lamun urang boga aki kene masih hirup wayana ulah tita mitra nu mitrana ieu bae anak-anakna bae karunya karunya bisik sasap lain kaya bae kalah kaleuweung gancang carita eta aki-aki nya kaleuweung sasap tujuanna bae mitra tadi nang kaya bae kiai ngan sasap atuh geus aki-aki pikun ieu kapan geus 70 taun mun jadi datang kaleuweung kapake ku kumaha. Nah, cik maung. Aing geus tuju, aing geus tuju poek teu dahar. Mangi aki-aki. Masya Allah karim. Cik maung ku aing di dahar. Ngan memang di dahar ku aing bade di kerma dalam. Aki-aki bae geus torek ieu hijau bae. Leumpang bae. Cik maung aki-aki tolol. Di kerman kuai terdaik siu kai mau kadang-kadang utang jajam baik aki-aki kalah keempat korek aki-aki nak torek kurang ajar cik mau gue di lawan awak korentang balik kebunan jatah mah panjang mah dibutuhna ranggete. Jembe mau mekarkeun aki-aki. Wah! Atuh aki-aki nya. Bari jeung 70 tahun mau mah gajlog teu kaharep. Lanjut aki-aki ngajuali. Mujeun ngajuali teu kaburi. Pendak bae si dana mantong kana tangkal kayu. Bencar. Lak bari jaya tengel letak lagi cik aki-aki tiap punya anggesa tanya lamun dina film teh lamun nges anggesa judul judulnya berarti film nangit tuh tuh tuh
ayeuna pangaosan atuh dicekat-cekat sakieu bae. Mudah-mudahan aya barokahna. Sakali deui mudah-mudahan urang sadayana jami ilmu cimin muslimat bainal masjidi wal maghrib. Mudah-mudahan aya dina ridha Allah, sareng bakdina Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu atuh kapiatur kirang kumanyukeun dia punten hud masofa pada bakadar. Bilahi taufik wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.